Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih sambung rasa pemirsa tamu di Soreang, Bandung. Oh, ngaronyok di dia ya, ngali si cepot. Sa keluarga sa boronoyot ima diangkut Kang Wahyu. Ngincer kolonian si cepot ta ieu nu geulis. Sambung. Ah. Jeung eta di apal milihna teh tah hayang nu rancung. Hoyong nu rancung ieu mah bahan di masih dara pemirsa. Ngadara dara teh sagede kieu jadi 2 3 ke anakan teh ieu teh gede big. Kal gede domba teh tah nu ieu. Sok jangan banyak mikir. Kabeuri Hanas ka dieu datang ka lembur. Aduh Hanas teu dibeli eta di haneul digusur ku batur. Iya digusur ku batur, beuteung tos kataringali tuh susuganan jadi. Tinggalinya geus barekah. Nya. Tuh udah itu geus mararanteng tuh sugan we teu kena stres di jalan. Bising kena stres di jalan teh kadang teh jadi pindah kadang teh. Gitu pemirsa ya apalah hak polohok hoyong bibit. Badag tebih jangkungna ieu jeung itu teh ukuran C. Ieu mah bahan big kena 2 3 kaanakan ngageungan kene. Sok we tinggal jangkungna. Ngan bulu na ieu teh sami jeung anu itu nu anakan hiji geuningan Pak. Nya. Sabulu kieu teh. Nya itu hiji. Heeh, babari deres. Ya, pemirsa, setelah karalang kuriling Kang Wahyu. Kang Nami teh saha lengkapna? Wahyu. Linggih di mana linggih? Cipatik. Cipatik. Nya, Situwangi, Desa Situwangi. Desa Situwangi, nya, Kecamatan Ciamplas. Oh, sanes Soreang. Sanes Kecamatan Ciamplas. Sugan teh Cipatik lebet Soreang, Kecamatan Ciamplas, Kota Kabupaten. Kabupaten gitu. Kabupaten Bandung. Nya. Oh, teu apal Kabupaten Sorangan biasa. Kabupaten. Kumaha ieu dongengna? Pangatiasa dugi ka saung tani. Nya, ah, ningal nu sanes saya hoyong ka dieu. Oh, kitu. Di mana apalna? Ya tina YouTube, Pak Haji. Sabaraha lami naungan YouTube? Ayalah 8 sasihan. 4 sasi. 8, 8 sasi. 8 sasi. Nya. Can hatam nya can katong sadayana. Nya. Ari teras di tinggalan ngadinten. Oh, ngadinten. Jadi panasaran ugi panasaran. Iya. Sabaraha lami ngurus doma di itu? Aya 8 sasihan, 8 sasihan, 8 sasihan. Sabariji deui ayeuna? Tinggal 3. Kawitna sabariji? Kawitna mah 11, 12. Oh, geuningan seueur. Seueur. Tinggal 3. Tinggal 3. Di Cara Yagung. Iya, Cara Yagung kemari. Oh, alhamdulillah. Atuh batian meureun. Alhamdulillah. Ayaan. Iyalah. Ulah rugi jenis. Iya. Ya minimal ulah rugi jenis we diajar heula mah. Iya. Nah, ayeuna dongengna pangna ka saung tani kumaha ye ti tadi? Ya. Ralang kuriling we teh. Hayang kumaha cenah? Maksudna ieu teh rek serius breeding atau naon? Hayang sayang serius ya. Karena doma nya aya di dinten kana naon proyek abi anu proyek nya. Oh hitung-hitung tabungan ieu mah nya cengcelengan lamun ngarit saha nu sok ngarit abdi nyelira oh wayah kumaha ta lamun beres uih damel uih damel uih damel jukut mah seueur seueur da nya di mana pan di proyek sok loba jukut nya seueur aya tengah hari tos nuju istirahat teh ngaritela nya. Jadi eta caritana teh ladang doma dibelikeun di doma gitu. Nya. Hari ibu nagara ngambek henteu ladang doma jadi doma. Henteu. Henteu. Teu. Da aya keneh sesana. Ya gitu pamirsa. Ieu domana ieu ti tadi karang kuriling. Ini doma yang Kang Wahyu bawa jajalon ieu nu bodas pamirsa. Hey, Jang. Hey. Ta ieu nu kasep ieu tanduk baseuh. Tah kasepnya. Ya ieu mah cocoan lah diajar ngabutrik, diajar ieu.
itu yang mau dibawa teh. Terus eta mah seru aja jeung ngurus naon cocokan mah tuh. Ngurus ingon-ingon nu lain. Tah iya ya. Ini yang satu kali anakan. Sekarang sudah kawin lagi ke si Panda, ada ininya, videonya di link YouTube-nya. Nah, ini baru disapi dengan anaknya, anak mate iya pemirsa iya. Ah iya iya. 10 juta. Tah iya iya pemirsa, anak mate anakmu itu aya di link YouTube kan dua iya. Gelisnya anaknya ge sajodo, jadi sudah jelas genetiknya. Ya. Tah. Nyitak tanuk, simetris keluar. Betina oge ieu bahan bibit gelis. Nah, karena lihat buktina begini jadi pingin diboyong indungna. Kang Wahyu teh. Dua ngopi ngopi. Iya nu ieu na nu mana Kang? Jadina nu sambung wae. Sambung. Tah pamirsa, tah jadina nu sambung ieu tah. Tah nu geulis ieu. Ya nyesuaikan budget tah, budget. Tah geulis. Di sapatu hideung sadayana tuul di dekeran tuh, pakai deker tuul semua. Jadi sambungna tembus ti hareup ti ka tukang sampai ka imit. Ti bangus ka imit tembus. Tuh, nu kieu teh ngaranna caturangga. Nah, tutulisan. Ya gitu Kang. Cari dia calikna Kang, patihna. Tah didinya me aya si cepotan. Kang. Titipnya nya dirawat baik-baik ya, terutama ya. Indung nu itu nya akang tos ninggal anakna na YouTube ge aya kontenna ya, kawinna jeung si Panda aya ya. Mudah-mudahan janten dan teu kawin dipaksa kawin ya. Alami mudah-mudahan abdi di deui seur teuing domana akang nyaksian abdi marab sakieu sagala ku sorangan nya akang mah pupujuhkeun ditu nya da doma mah gering atawa aya panyakitana ge awalna tinu beuteung jadi lamun eureun seubeuh nyatuna nya mah aya panyakitan sehat biasana mah ya. Minang mani minang ngoyan nyatuna seubeuheun udah lancar lah ya. Aya pesan terakhir pesan-pesan ka saung tani aya tos cekap sae saung tani mah ah ieu mah sae ningal dina eterna ge kitu jalmi-jalmi sarae kitu ieu iya mah beda harapan sian tadi bikin domana Kang nyakin domana nanti harusnya ya. Cing barokah kasadayana amin Kang Wahyuna sehatnya cing mulus rahayu berkah salamat ya. Domana ya. Mudah-mudahan ya. Si cepot pernah dikawin namun tege gaduh jalu gitu kan ya. Ya dibuka kawasna kebian biasa noongan konten saung tani ayo nama yakin lah tuh pemirsa jadi baraya saung tani Kang Wahyu tuh tadi yang ninggal ya gitu pemirsa salam ngarit pokoknya mah salam sukses salam beternak Bang Ayub ternak tetap semangat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh pemirsa ini dibawa akhirnya tetan putih iya mah cocokan budak iya mah. Oh, cocokan ujang. Tuh, pemirsa, bibitna daraan, hiji pernah laktasi. Batur mah meunang hiji, ieu mah meunang tilu. Oh, lah kewe mandian itu bersihan tuh itu saurang. Cepengan we, cepengan. Kala cara kala. Bral pileuleuyan Jang. Pileuleuyan pamirsa. Oh, iya. Tong di cepengan tanukna, Bu. Tuh, tinggal we. Aduh, ieu keun wae jeung doma. Keun wae da resep. Resep da doma. Bral ah, pasupir.
santai we. Turun Pak Haji. Ya, maaf Pak Haji, maaf. Assalamualaikum. Salam. Cing Marulus. Baranahan di tempat barunya anu di area jar ternak. Cing Barokah, amin.